Ih, kemana budaknya? Ketaruh hiji acan. Aku buat gitu ke sawah. Woi, Deng, kali ge. Kali ge. Nih kemana dia? Nggak rapi gitu. Biasa ini nggak jemput gebetan aing. Oh, berarti geus mandi. Enggak lah. Sekian kasep kieu dia udah dulu. Tumen dia geus mandi, biasana telok mandi, kasep sih kasep, Ding. Tapi kok bau awak dia? Oh, gi aing poho nek make minyak wangi na bea. Nya geus aing nyaran nu aya bae. Minyak wanginan dia mah. Biasa nu pagi ngagosok baju teh. Nu sekali semprot langsung leungit. Oh, meureun. Ding kali cium nih, cium. Sayang amat aing masih bogoh kene ka bikang dia. Maksud aing mah cium ya baju aing. Sweet amat degi mang parfum nang. Coba aing minta. 2002 hiji masih minta bae dia. Nuki ih bae ge mayar 2000. Dia minta bae. Oh, di mana beli lagi? Kan aing teh nyaho. Coba aing minta sesemprot dia supaya kabogo aing. Nama bogo. Ding, lain bogo-bogo deui, pakai minyak sengit aing mah. Nara rempel bikang ge. Parfum nan ge. Ya ding, parfum iya ya, nuker ngetren jeung nuker viral. Di mana meulina? Gampang ding, tinggal pesen ti nomor iya ya. Dan pesen langsung meuli. Dia jauh dia barang di Jakarta, yo nya. Dia pesen ti kuari. Kayak tilupe datang. Mahal meureunnya jeung ongkirna. Ulah masalahkeun ongkir mah gratis. Oh, jaha murah ge, aing pesen lah, ajarankeun. Gampang ding, tinggal chat resellerna nya. Tah, dia pilih varian nu mana gitu. Ngerti kan? Oke ya. Eta nya kitulah. Terenya ngaresponanya ramah deh nya. Aing meuli ya, meuli 3 pesen. Nu aing 2 eta aing hiji. Tinggal nangguan barang apa datang. Nya geus ari kitu mah. Weh, dia jadi ini ke pikang dia. Jadi ngaco aing geus kasep kieu dia mah. Minta semprot. Oh iya, ingkarnya kalau dia. Tanggos, kayak bikang dia lebih nempel. Terus dia ilu mah kan itu. Nu aing kayak jadi kambing conge kayak aing di itu mah. Depan di dia sorangan bikang na 3, dia 2 aing hiji. Ayo. Iya. Ayo. Makin poe, makin ganteng bae banget aing. Pasti bangga ya main dong aing ya. Woi, geungan dia sorangan bae. Budak kemana nih ya? Ya kok aing ya tekade lah aing keur memandangi banget aing keur makin mulus kieu. Biheu beut dia. Kuari mah putihan bae. Oh lah. Aing geus arti teh beut helm gitu teh. Bener tuh. Kan bae. Weh, keren ya. Itu nyina tebet ku sama mat. Nyaan bae. Kusut banget ya tuh. Hah? Kalau kurang perawatan. Udah banget kaget cek. Kusut gitu. Atuh bobo coy. Wih, gerut, woi. Mending kade tarik deh. Ya, nya, aing boga solusina ya. Tah, iya solusina ya. Jadi iya rahasiana. Iya tah, nunyin banget aing putih, nu komedoan teh iya ya. Bainan mah amat eta. Kan iya berbagai macam varian iya. Nah, iya sigana ieu cocok ya jeung beut dia ya. Wih, aing mana ieu hayang ieu? Tah, lamun jeung banget dia sigana ieu ya, golden beauty ya. Aing ambil disia-siakeun ku bikang. Lah. Cocok ieu dong. Mun make eta mah pasti dia mau disia-siakeun di kubikang. Bener ya, iya? Bener. Wih, atuh make ieu mah makin ganteng. Ganteng doang. Itu ding, ganteng banget. Canda ganteng. Ding masih jauh teh ya ding. Diarep tuh kadang deui. Tabela keputing ke pokok tabela ulin ke internet. Saya motor kemarin. Yuk ke harap ya nek. Yuk. Kela lagi, kela. Ini tadi kamu tuh yang buruk. Buruk kan ge, eta parfum eta teh ya, parfum nu pamer aing tadi ya. Manjur atuh. Atuh manjur. Banyak saya tuh. Ayo kan. Gi, budak tuh
Mana? Oh, samperkan yuk. Ayo. Ayo. Tenang, boy. Ternyata. Kau bilang karena Mana dari? harap. Woi, Daripada ulin makin maskeran. Emang maskeran? Ya, masker ya. Sekali pakai dijamin dia langsung kinclong. Kami maskeran yuk. Yang gara-gara ganteng ya. Tuh, aing serius maskeran yuk. Oh, nyana saya ngilan yuk. Ayo. Ayo. A few moments later. Bagi yang berminat minyak wanginya dan maskernya. boleh tanya-tanya di bawah ini. Toko Meser.